Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, dulur-dulur sadayana para wargi kaum dangu. Dina denget ieu simkuring sejamedar hiji dongeng sasakala anu ngabantun jejer sasakala Gunung Larang. Di wewengkon Jampang Kulon, pernahna di desa Nagraksari aya hiji lembur anu subur makmur. Pasawahan upluk aplak ngemplo hejo. Di belah girang ngajegir gunung nukatelah Gunung Larang. Nya lemburna oge dibere ngaran lembur Gunung Larang. Pangna disebut lembur Gunung Larang, sabenerna aya dongengna. Kieu tah dongengna teh cag regepkeun. Hiji mangsa kaayaan lembur teh asa karasa beda. Dadak sakala hawa lembur jadi panas ngaheap. Pepelakan pada langlayeuseun. Ingon-ingon oge teu hayang araringka. Sakapeung ti puncelut gunung kadenge sora nu gegelegeran. Nyakseni kaayaan saperti kitu, kiraga katut pangeusi lembur jadi bingung. Kudu kumaha nu kudu dipilampah. Antukna ku kasepuhan sakabeh warga, kiraga sangsaya indit ka puncelut gunung. Palebah batu nu rada ngademprak handapeun tangkal kiara, kiraga mimiti muja semedi. Sapoe dua poe kaayaan taya robahna. Nincak ka poe nu katujuh, pernahna malam Jumaah ngadak-ngadak datang angin gede anu handaruan. Meh kiraga sangsaya kapangpengkeun. Teu lila dadak sakala hareupeun kiraga ngabadega hiji jirim nu jalugjug jangkung wujudna matak kukurayeun. Pikasieun sihungna untuna kabeh rangeteng. Pok eta jirim teh nyuara bari ngagerem. Kiraga kaula nu ngageugeuh ieu gunung. Si Gobis ngaran kaula. Arek naon anjeun datang ka ieu tempat? Ampun Ki Gobis, kuring datang ka dieu tempat pangcurung sakabeh warga. Panuhun palikeun deui kaayaan lembur kuring sabihara-bihari. Kuring teu kuat nandanganana. Kiraga rada ngalengis bakat ku jero pamentana. Heug, eta pamenta ku kaula dikabulkeun. Tapi ti kaula oge aya pamentana. Ceuk si Gobis bari ngagibrak-gibrak buukna anu gimbal. Naon pamenta anjeun? Ceuk kiraga ti samet ayeuna sakabeh pangeusi lembur dipahing asup ka ieu leuweung. Komo lamun nepi ka ngarogahala sasatoan jeung tatangkalan, ngarampak ieu larangan bakal datang mambalang. Pang-pangna ka kula warga di dieu. Ceuk si Gobis. Hiji waktu saurang warga nu ngaranna Ki Umbeh
indit ka Tegal rek ngalasuluh. Teu karasa Ki Umbeh geus asup ka jero leuweung nu aya di eta gunung. Ki Umbeh jongjo neuk-teukan suluh nepi ka bebeunangan tur balikna. Peutingna Ki Raga ngimpi kadatangan si Gobis. Ki Raga, lantaran pangeusi lembur geus aya nu ngarempak larangan, nyawayahna maneh jeung kulawarga meunang hukuman. Les si Gobis leungit. Ki Raga katut pamajikanana nyaring, tapi kacida reuasna duanana geus robah jirim. Ki Raga ngajanggelek jadi ucing bodas, sedengkeun Malurah robah wujud jadi hayam bodas. Duanana cuma limbah nyak celakeun Cimata. Tuluy muru enggon anakna, Nyi Laras Kenti. Kacida bungahna ningali anakna teu robah wujud. Nyai, Nyai, nyaring gelis. Ye Abah jeung ambu. Ki Raga jeung pamajikanna ngageuingkeun Nyi Laras nu ngagebrak sare. Abah di mana? Ambu. Nyi Laras ngorejat hudang. Gelis, ya Abah, nu ngigireun Abah teh indung hidup. Hidup sing sabar, narima ieu cobaan. Pileuyan anaking. Les ucing bodas jeung hayam bodas teh leungit. Kari Nyi Laras anu ceurik kanyanyerian. Tisaprak indung bapana dibawa si Gobis. Nyi Laras Kenti dirungrung kasedih jeung kabingung. Sedih hirupna nu gelis, teu indung teu bapa. Bingung naon nu kudu dipilampa. Unggal poe gawena ngan ceurik jeung ceurik. Nya dina poe Senen, bakat ting teu kuat kunahan katunggaraan, Nyi Laras lumpat ka puncelut gunung, nepi ka luhur, bluk nyuuh kana hiji tangkal kiara. Segruk ceurik bakat kuna langsa. Pangrasa hirupna geus teu aya hartina. Ceurik Nyi Laras tina nyegruk jadi ngadingdiut. Nyi Laras nyarita, panggegeh leuweung, panggegeh gunung, ya kuring Nyi Laras Kenti, kuring masrahkeun diri hayang milu jeung indung bapa. Hidup nyorangan beteu kuat ku katunggara. Teu lila jirim nu geulis Nyi Laras Kenti ngaleungit. Janggelek robah jadi manuk cangkurileung nu buluna bodas kacida. Geleber nyamperkeun ka hayam bodas jeung ucing bodas nu aya teu jauh ti dinya. Leungitna Nyi Laras Kenti jadi bahan catur di lembur. Ti harita sakabeh warga sapuk gunung gegehan si Gobis teh dingaranan jadi Gunung Larang. Katut lembur ge jadi lembur Gunung Larang. Sakitu dongeng nu tiasa kapedar ku sim kuring. Hatur nuhun kana sagala perhatosanana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun.